Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Jejak Haji, dan kali ini saya berada di Leuwi Sangereng, tepatnya di Bilit Leuwi Sangereng. Mau ngecek spot yang kemarin-kemarin, yang dulu-dulu gitu, yang dulu-dulu pernah di jalan di sini. Dan kali ini saya akan ngambilkan hanya menggunakan tangan doang. Oke, stay tune terus di channel Jejak Haji, dan jangan lupa support dengan cara like, comment, dan subscribe channel Jejak Haji, dan berpartisipasi pula dengan komentar di kolom komentar. Oke, langsung kita turun ngecek spot yang biasa kita gunakan buat ngambil ikan menggunakan tangan, dalam artian ngobeng. Oke, Mang Iman, tangan merah kan ya, Mang Iman? Siap lah. Aduh, Mang Iman mending ke sisi dulu. Jadi ya, ini sisi itu mah kampangnya mau ke kamera. Batur dulu nya. Ke kamera kan nanti dia dak. Aya. Nongkrong sini. Aya, Mang. Bebas, bebas. Enggak yang dia nama. Sok atulap, Mang lah. Wih, lila bener si Mang telemna, oi. Muji ke si Mang eta mah di Leuwi mah. Aduh, mantap, oi. Kasih tangan, Mang. Kasih tangan. Aduh. Ini ajrup, tas kayaknya kasih tangan, Ji. Kasih tangan, Mang. Tak, aduh. Lumayan. Aduh. Kumaha, Mang, sensasi newak teh? Gitu, we. Jadi, kalau nama, nah, salah-salah batu kieu, salah-salah batu Citanduy. Kasupkeun leungeun ngan lamun ade bisi batu nahirup sing tara sing hati-hati bisi kalah nyelap leungeun. Aya ciri-ciri nu aya laukan teh leueur kumaha batuna, Mang? Leueur. Leueur. Tok ah, deuleum deui, Mang. Kan pede deui aya balangna. Nguji ke si Mang ieu mah. Aya deui. Wah, kudu pindah lokasi. Pindah lokasi. Heuh, sok Mang sugan wae ayaan, Mang. Ajaran lap, Mang lah. Nis, lila deui wae si Mang teuleumna doh. Aya, Mang. Di mana, Mang? Ada pun batunya. Aduh, sok atuh. Ek pun nangkap eh. Ek langsung dua anak nanti tewak nak. Sok, Mang lah. Jangan canggih lah pengambilan apa. Sok, lelep. Lelep, tak itu, Mang. Ajik si Mang sabaraha hiji eta, Mang? Sampai-sampaian euy. Tapi lumayan. Kasih apa? Mana, Mang, ningalikeun atuh? Alah, geuning sakaligus dua. Nguji ka si Mang, euy. Hebat si Mang eta, euy. Aduh. Ya. Beskeun. Kalah heula, Mang. Dua-dua mah, Mang, atuh korang segede kieu teh tereh meureunan, Mang. Sugan hasil ka hareupna. Sugan hasil ka hareupna. Aduh. Si Emang nyaan mamayu. Ganti lapak, Wak. Ganti lapak bae ya. Kata aya keneh. Didinya aya. Sok.
biasa nama didinya teh sok bararangnya. Tadi lapak di wetan, ayo nama lapak di palih kulona, iya di dia. Biasana nama sok arageng, iya di dia teh, bebeong nama. Atau baungna aya. Kecabak buntutna geura. Kecabak buntutna. Aduh, sok geura sok. Badag. Saluran tadi. Saluran tadi lumayan lah, lumayan. Ajis. Aduh, badag dong. Duh. Di mana eta mang? Aduh, aing ah. Lapak teu kabagian deui we. Bon. Aduh. Ini geulis. Lumayan ABG bongsor, wa. ABG bongsor. Aduh. Ah, orang leuweun deukeut. Huluna heula, Pak. Ngomong cuy. Matina. Pasina lah matina. Kayak potong kan heula. Shoot, iya shoot. Ah. Cuaca geus mendung, Bro. Bebenaran kursaki lah lumayan. Make leungeun wukul duanya si Iman bener teman. Bener lah. Alhamdulillah bebenaran seperti teman. 1 2 3 4 5 6 6 berikut tank baja 1. Tank baja. Tank baja anjing. Wes, kita we lah. Dukung terus channel Jejak Ajidan dengan cara subscribe, like dan komen. Dan jangan lupa pula buat aktifin lonceng notifikasinya. Oke? Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.